wasiyati bin nisa'i, bab ngenaan ya tentang berwasiat agar berbuat baik kepada perempuan. Ini kewajiban kurang ya. Kewajiban menjadi salaki salamina kedah maparin wasiat kanu jadi istri-istrina kanu jadi istrina coba kanu jadi istrina sangkan midamel kasayan. Berarti tina judul siga kieu ya, yakin moal digugu, yakin moal dilaksanakeun wasiat tinu jadi salaki, lamun nu jadi salaki henteu panggeulana ngalakukeun naon nu diwasiatkeun kanu jadi istrina. Hese lah, hese gitu kan. Nu jadi istri bisa ngalaksanakeun wasiat nu jadi salaki, nalika nu jadi salaki can bisa ngalaksanakeun naon anu diwasiatkeun ku dirina kanu jadi istrina. Matak memang nu jadi salaki mah bakal jadi figur, bakal jadi contoh ya, nu bakal digugu jeung ditiru ku nu jadi istrina. Cacakan, nama cacakan bahasa Indonesia ya, cacakan nu jadi salakina geus nyontoan ti heula, nu jadi istri mah esek. Sabab memang fitrahna bengkok gitu. Tadi dia dicantumkan ayat ku Imam An-Nawawi nu kahiji wa ashiruhunna bil ma'rufi, dan hendaklah kalian menggauli mereka dengan cara-cara yang baik. Naon menggauli teh? Bisi konotasinya salah deh. Jadi umumnya bergaul, bercampur, naon atunya ya pokoknya mah dina sagala rupa hal hendaklah kalian bergaul dengan mereka dengan cara-cara yang baik, dengan ma'ruf. Tungtungkeun teruskeun ayat nagara ieu tak catatan nama ieu. Fa in karahtumuhunna, maka jika kalian membenci mereka, dina hartos membenci perangai, sifat, akhlak dan sikap mereka. Fa'asa antakrahu syai'an, maka barangkali kamu membenci sesuatu, wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran, sedangkan Allah menjadikan pada sesuatu yang dibenci itu kebaikan yang sangat banyak. Jadi nalika urang teresep kana sifat nu jadi pamajikan, ulah neangan jalan anu pintas, ulah neangan jalan anu gampil ya, ulah lumpat tina kenyataan, ulah lari dari peperangan, karena hakikatnya peperangan itu. Tapi hadapilah dengan sabar, maka saur Allah bisa jadi tina perkara nu dipika ngewa, nu teu dipika resep ku aranjeun ku maraneh, bisa jadi Allah ngajadikeun tina perkara nu teu dipika resep teh eta teh kahadean nu kacida loba. Artina urang kudu sabar nyang hareupan nu jadi pamajikan. Sabab nu jadi pamajikan salamina didominasi oleh perasaan. Rek naon wae nu kasang hareupan, rek naon wae nu kaalaman kuno jadi pamajikan pasti
dominasi perasaan akan sangat besar terhadap perempuan tersebut. Cacakan geus ditepikeun, geus dibacakeun dalilna, palebah nu bentrok jeung perasaan mah kaum perempuan sangat sulit untuk menerimanya. Maka di dia wa asiruhunna bil ma'ruf, dan gaulilah oleh kalian mereka ya perempuan dengan cara-cara yang baik. Sing sabar, ulah bosenan, sakali teu digugukeun bae. Terus we. Nah, nu kaalaman gitu. Nalika urang tos berhasil mere pangaruh atanapi mere pangajaran kanu jadi pamajikan, rada lila we. Teu disinggung, teu diobrolkeun, eta teh robah deui. Kitu watakna gitu. Nu jadi istri mah. Mata kanggo urang kawajiban salamina urang kedah ngemutan nganasehatan nu jadi istri, sabab nu jadi istri mah hese pancegna. Jadi nu pokona pan bengkok, mata lempeng bengkok deui mun diantep. Tadi dia Imam An-Nawawi Imam Utsaimin maparin penjelasan babul wasiyati bin nisa, yakni al wasiyata ala an yarfaqo bihinnal insanu, yakni yang aku maksud adalah wasiat agar manusia menyayangi mereka. Hiji, tercukup ku menyayangi, tapi wa an yattaqiyallaha fihinna, dan hendaklah bertakwa kepada Allah fihinna, berkaitan dengan perempuan. Sabab sakapeung nu jadi salaki kapangaruhan atanapi eleh naonnya eleh kakuatan kuno jadi pamajikan nalika nu jadi lalaki nepikeun bebeneran, ternyata sikap jeung sifat pak non gitu nu jadi istri nolak atawa beda jeung naon nu ditepikeun ku urang. Pan urang sakapeung antep lah daripada piomongeun maloream dipaseaeun wae. Eta mah lumpat tina kanyataan. Hartos sakieu. Nalika urang nganasehatan nu jadi pamajikan, ternyata nu jadi pamajikan teu narima. Malahan lain ngan sakadar teu narima, tapi malik nyewa, malik ngabaeudak. Tah urang nu jadi salaki sakapeung eleh. Urang nu jadi salaki sakapeung mending keneh milih jalan nu aman. Kamari kieu nasihatan teh kadeun jamedun antep lah sakalian. Tah kitu tah. Masuk itu. Aya ngomongkeun lah. Ayo pasea wae. Apan sakapeung rek kalempengkeun mah tepi ka ya eta perlu nu dingarana pasea gitu. Pasea dina hartos memperjuangkan kebenaran gitu. Samur tipi tilu. Ulah atuh ada hamur tipi tilu mah. Lain naon bisi teu kabori deui. Pengalaman mana? Siga nama. Acan nu kaopat. Duka nu kaopat cigana atasan ieu. Tah ya, jadi memang kaum perempuan memang watakna tabiatna seperti ini. Maka ku Allah di dia dugi kadi naon gitu dijanjikeun kahadean fa asa an takrahu syai'an, bisa jadi atau barangkali perkara nu dipika cecep, nu dipika ngewa, nu teu dipika resep ku anjeun tina hiji perkara
wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran sedengkeun Allah ngajadikeun tina hiji perkara nu dipikang ewa teh ya bisa jadi khairan katsiran bakal jadi kahadean nu kacida loba. Mata dia teu cukup urang hikanya tapi urang oge wa an yattaqiyallah fihinna dan hendaklah dia bertakwa kepada Allah berkaitan dengan perempuan. Naon takwa teh? Jadi ngalaksanakeun sagala rupa parentah Allah nebihan sagala rupa naon nutos dilarang ku Allah. Jadi kaitan jeung pamajikan mah wayahna urang kudu kuat. Nalika memang Allah marentah, nalika memang Allah ngalarang, tah dina palebah eta mah urang kudu memperjuangkan sampai titik darah penghabisan. Kalau kami minum, Ya artinya urang ulah bosen ulah eleh. Terus kan ada urang bener gitu. orang lu kabanten heula. Wah, Ulah tapi ka urang kaasup jalma-jalma nu disebut dayus. Naon dayus teh? Seorang suami membiarkan istrinya melakukan kemaksiatan. Naon sababna urang kudu tepi ka kieu? Li annahunna qasiratun. Karena sesungguhnya mereka kaum perempuan, kaum wanita itu qasiratun. Kurang. Qasar teh naon qasar teh? Meringkas. Jadi qasar teh loba kakuranganana nu jadi pamajikan, nu jadi istri. Yahtazna ila man naonnya yazbaruhunna wa yukallimuhunna karena sesungguhnya mereka kaum yang kurang sehingga mereka akan senantiasa mengait kepada orang yang membetulkannya dan kepada orang yang berbicara kepadanya. Jadi pamajikan mah bakal nuturkeun nu jadi salakina naon anu dilempengkeun nu dibenerkeun sarta naon nu dicaritakeun ku salakina tah pamajikan mah bakal ngait ka dinya. Dan eta kudu sabar cek anu tadi kudu siap. Naon dibaeudan. Jadi urang mah leuwih neangan cara kan bae lah dibaeudan ku Allah nu penting mah ulah dibaeudan ku pamajikan gitunya. Balik. Rasa kabeung kitu urang teh neangan jalan pintas. Tah naon sababna urang kudu kieu? Nu jadi istri mah tabeatna diciptakeun ku Allah loba kakurangan. Maka bakal loba ngaitkeun dirina ka jalma anu gitu ngalereskeun sarta anu nyarita ka maranehanana. Kama qala ta'ala sebagaimana firman Allah taala ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Ya. Ar-rijalu eta teh pamimpin keur nu jadi istri. Kusabab Allah parantos maparin kapunjulan kaleuwihan kasabagian maranehanana tina sabagian nu sejena. Nu kadua wabimaan paku dan karena mereka kaum laki-laki itu yang memberi nafkah.
Nu kadua, wa asiruhunna bil ma'ruf, dan gaulilah mereka kaum perempuan dengan ma'ruf. Naon disebut ma'ruf teh? Wal ma'rufu, dan yang dimaksud dengan ma'ruf ma'arrafahu syar'u wa aqarrahu wa atwat toroda bihil urfu. Sesuatu yang sudah arafah asalnya dikenalkan, ditetapkan di mah. Sesuatu yang telah ditetapkan oleh syariat, wa aqarrahu, dan sesuatu yang telah naonnya tuh ma'arafahu, sesuatu yang telah dikenalkan oleh syariat, wa aqarrahu, dan sesuatu yang telah ditetapkan oleh syariat, wa toroda bihil urfu, dan berlaku secara umum dumasar urfi. Urfi itu naon? Kebiasaan. Kita disebut ma'ruf teh. Jadi disebut ma'ruf teh sesuatu yang sudah dijelaskan, sudah ditetapkan oleh syariat. Hiji, nu kadua, dan telah berlaku secara umum berdasarkan urfi, kebiasaan, adat, kebanyakan gitu dah. Tapi tetap wal ibratu, dan yang akan menjadi ibroh, pelajaran yang sebenarnya bima aqarrahu syar'u, sesuatu yang telah ditetapkan oleh syariat. Artinya walaupun berlaku secara umum, tapi ketika bertolak belakang dengan syariat, maka kebiasaan yang berlaku secara umum itu tidak boleh dilaksanakan. Naon sababna? Sabab bentrok jeung syariat. Tapi ketika kebiasaan yang berlaku secara umum cocok dengan syariat, maka kebiasaan tersebut bisa dilaksanakan, bisa diamalkan. Etan disebut teh al-adatu muhakkamah. Jadi adat kebiasaan itu bisa dijadikan hukum. Adat dan kebiasaan yang mana yang bisa dijadikan hukum itu? Yaitu adat yang sejalan dengan syariat. Faida aqarra syar'u, apabila syariat menetapkan syai'an tentang sesuatu, fahwal ma'rufu, tah eta ukuranana nu disebut ma'ruf. Jadi ma'ruf mah lain dumasar perasaan, lain dumasar pikiran jeung kahayang. Tapi nu disebut ma'ruf mah hiji berdasarkan ketetapan syariat, yang kedua berlaku secara umum berdasarkan adat dan kebiasaan. Tetap nu pokok mah nu disebut ma'ruf mah sesuatu yang ditetapkan oleh syariat. Apabila adat bersamaan atau naonnya cocok lah ya dengan syariat, maka adat itu bisa dilaksanakan. Tapi ketika adat yang berlaku secara umum bertolak belakang dengan syariat, wayahna we kudu dikandungkeun. Jadi ukuranana di mana syariat menetapkan sesuatu itulah ma'ruf. Wa idza ankara syai'an, dan apabila syariat mengingkari tentang sesuatu, fahwal munkar, tah eta mah disebutna munkar. Jadi kabalikan ma'ruf teh munkar. Walau arrafahun nas, walaupun manusia sudah biasa mengenal dan melakukan perbuatan tersebut gitu. Sok sanajan geus jadi kebiasaan, tapi kalau diingkari oleh syariat itu tidak bisa dikatakan ma'ruf, tapi harus dikatakan munkar. Gitu tak? Ajakan. Nah, lajakan wa asiruhu nabil ma'ruf teh thayyibu aqwalakum lahunna.
hendaklah kalian membaguskan ucapan kalian terhadap mereka. Jangan merendahkan mereka, jangan menyepelekan mereka. Hanya karena kita sebagai kaum laki-laki yang berkewajiban untuk menafkahi mereka, sampai kita tidak menghargai mereka. Sabab lamun urang tengah hargaan nu jadi pamajikan, pan indung urang ge awewe. Hakikatnya kita tidak menghargai ibu kita. Ya lamun urang tengah hargaan nu jadi pamajikan, lumeh boga rasa, urang teh jalma anu nganapkahan, nyukupan, ngabalanyaan, tapi ka tengah hargaan. Tah hakikat teh malamun urang tengah hargaan kanu jadi pamajikan, sarua urang teh jeung tengah hargaan kanu jadi indung urang. Kenapa? Karena mereka sama-sama kaum wanita. Wahasinu af'alakum wahayatikum, ya. Dan hendaklah kalian berbuat baik, ya, terhadap perbuatan kalian. Wahai ati, nah jadi hatinya. Wahasinu af'ala, wahai atiku, wahai atanya. Af'alakum mah jama taksir. Lamun kedudukannya jadi mansub, tanda mansubna naon? Fathah. Tapi wahai atikum mah jama muannas salim. Kedudukannya jadi mansub, tanda mansubna kasroh. Mata dia wahasinu af'alakum wahai ati. Teu wahai ata. Apa tadi af'ala? Wahai ata gitu. Nah, beda tanda mansubna jamak taksir jeung muannas. Jamak taksir mah tanda mansubna fathah, jamak muannas salim kas. Nah, dan hendaklah kalian berbuat baik, ya. Dan keadaan kalian pun harus baik bihasbi kudratikum, seukuran dengan kemampuan kalian. Kama qala ta'ala, kama tuhibbu dalika minha, sebagaimana kamu mencintai hal itu dari mereka. Lamun urang resep karena perlakuan menjadi pamajikan, maka urang pun harus memperlakukan pamajikan siga itu. Itu meureun. Oleh sebab itu fa'al anta, lakukanlah olehmu biha dengannya, dengan perbuatan tersebut mislahu yang semisalnya. Ya lamun urang ya suka senang dilayanan kudu jadi pamajikan, maka kewajiban urang oge nu jadi salaki lakukan hal yang sama seperti yang kamu suka dari istrimu gitu. Dari nanawan walahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf, dan bagi mereka memiliki hak. Maksudnya terjemahnya teh. Dan bagi mereka memiliki hak yang sama. Kita orang bola terjemahan 228.
Dan para wanita mempunyai hak yang seimbang dengan kewajibannya menurut cara yang ma'ruf. Dan para wanita mempunyai hak yang seimbang dengan kewajiban. Jadi antara suami dan istri ada hak dan kewajiban. Nu jadi salaki ulah loba nuntut hak sementara kewajiban tidak dilaksanakan. Demikian pula seorang perempuan tidak boleh menuntut hak kepada suami sementara kewajibannya belum dilaksanakan. Hartosna ketika seorang istri mampu melaksanakan kewajibannya, maka kita berhak atau berkewajiban untuk memenuhi haknya. Ulah ieu mah kewajiban pamajikan kudu dilaksanakeun, ari hakna teu diperhatikeun ku urang. Berarti hak bagi perempuan itu kewajiban kita. Arti itu? Ya perempuan itu kan berhak untuk menerima. Nah, sesuatu yang diterima oleh perempuan itulah kewajiban kita. Ulah nuntut pamajikan ngalaksanakeun sakabeh kewajiban kanu jadi salaki. Ari salaki oge teu ngalaksanakeun sakabeh kewajiban kanu jadi istri. Nah, ieu kudu saimbang di dieu. Sebab loba ibu-ibu nu nyebutkeun lalaki mah egois. Ya. Lalaki egois. Hari ibu teh egois. Ketika seorang laki-laki diperbolehkan memiliki istri lebih dari satu, ibu-ibu mau egois tuh. Ya, sakapeung teu sadar. Nuduh ka batur egois, ternyata memang kaum perempuan juga sama egois gitu. Geus we intina mah naon nu diparentahkeun ka salaki laksanakeun anu jadi pamajikan. Naon nu diparentahkeun ka pamajikan laksanakeun supaya dicumponan dilaksanakeun kanu jadi salaki kitu masing-masing. Kan eta teh nyakeun lah sab. Balik deui kanu tadi urang upahan deui. Lamun ditakdirkeun urang boga pamajikan, urang dina ngalaksanakeun kewajiban, tapi kerep dina nuntut hak. Kumaha? Nu tadi deui, fa'asa an takrahu syai'an, enak? Eta? Nah, maksud itu ya teman. Wa asna. Fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran. Bisa jadi atau barangkali kamu membenci sesuatu teresep karena sikap, karena perilaku nu jadi pamajikan teh, kemudian kamu sabar menghadapinya. Wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran. Allah akan menjadikan dalam sesuatu yang tidak kamu senangi itu kebaikan yang banyak. Tak ieu nu bakal ngabeberat. Ulah sautak saeutik geus sandah cerai we. Moal aya kahadeanana atuh kitu. Naon sababna? Sabab nalika engke urang cerai, neangan deui pamajikan da moal teu kitu. Da moal aya nu sampurna moal. Ya, jadi kita kalau tidak sadar terhadap diri, kita nuntut ka istri kudu sampurna, ari urang sampurna teh. Eta urang ge kudu nalipak mana, urang ge teu sampurna, urang ge loba kakurangan gitu kan. Maka jangan sekali-kali kita menuntut istri itu sempurna. Cuma kita harus berusaha untuk menyempurnakan si istri atau membawa si istri ke arah kesempurnaan eta. Ayeuna teu cocok sing sabar, bari terus di ikhtiaran pan ku urang teh dimple-emple pan. Heuh da di tarakas mah tuh potong pamajikan mah. Ya. Jadi memang tuh kesabaran kita dituntut dia sangat besar
dalam menghadapi kaum perempuan. Karena memang Quran tos diparentahkeun siga kieu. Tawalah jadi panggubarah nama tuh anak nya ini ada ilmu masa etik saeutik cenah oge anak karek kabaca wa asiruhuna mah tiba heula apa tapi ieu pain karih tumuhun oh nya. Dan jika kamu ya membenci mereka, maka bisa jadi apa yang kalian benci itu Allah akan menjadikan padanya kebaikan yang banyak. Oh iya. Allah terek mereka hadaya nu loba ngan dina bentuk pamajikan goreng adat. Itu bener ya kan baik. Yang diterima moal Allah mereka hadaya nu loba. Suami yang sabar. Nya eta. Nya naon ayeuna kahadeanana nu loba keur urang lamun urang boga pamajikan nu saleh. Naon atuh perjuangan urang? Kalau seorang istri soleh baik karena bawaannya. Cik naon kahadean keur urang. Tapi nalika seorang istri jadi baik padahal sebelumnya kurang baik akibat dari didikan suaminya, tak eta nu jadi kahadean keur urang. Mata tong dipilih teuing da moal aya nu sampurna pamajikan. Hayo we dipilih menang nu leuwih plak pote plak meunang nu peca. Tawaran ieu ali, nu ieu teu cocok, nu ieu teu boko. Dit sagrogen teh keur mageulis atuh. Ieu mah daek nya kan awewe nambung. Awan sababna panu geulis hayang kanu kasep atuh. Cik atuh nalipak maneh ngukur kana kujur gitu kan. Ningali nimang-nimangkan awak kayak ieu mah aduh. Aya di dieu kitu. Mentong orang sok. Ya. Nya kan dinanan tunkahul mar'atu tali arba'in kan. Dinaon? Di jamaliha karena kecantikannya. Terus wali nasabiha nasabna. Terus naon dieu teh? Wali maliha karena hartanya. Padbar bidatidin taribat yadaka. Pilihlah agamamu eta nu bakal kekal abadi. Ngan palebah ku urang geus dipilih. Da keur bobogohan mah moal aya nu nempokeun goreng patutna. Soleh ya. Palebah kawin isna kieu. Sok da sararea eta teh. Hah? Geningan katingali belangna. Katingali goreng adat. Tadi dinya kita dianjurkan untuk bersabar. Menerima dengan seyakin-yakinnya inilah jodoh yang ditetapkan oleh Allah untuk kita. Dan kita harus yakin jodoh kita yang ditetapkan oleh Allah itulah yang terbaik untuk diri kita gitu. Da moal aya nu sampurna. Ayeuna lamun awewe soleh da pasti bakal neangan anu salaki anu ada urang geus soleh dah. Oh atuh. Eta ya. Pokokna mah urang mah nalika aya jodohna ceuk urang hade plung. Apapun yang terjadi ke depan ketika berumah tangga, terima ini ketetapan Allah, takdir Allah yang terbaik bagi kita. Walaupun mungkin perjuangannya sangat berat. Ya ada, yang namanya hidup mah berjuang atuh. Di kaya hadis ge sa Nabi. Mana hadis tadi? Tidak, pain karotu muhunna pa asa anta kerusai atainya. Sorry Ibnu Abbas. Pa asa an yakuna sobrukum ma'a imsakikum launna wa karohatihin nabi.
bisa jadi dengan kesabaran kalian tetap menahan diri, ya, dalam artian bersabar terhadap mereka, khairun kasirun lakum fid dunya wal akhirah, maka akan ada kebaikan yang banyak di dunia dan di akhirat. Kama qala Ibnu Abbasin fi hadhil ayat, sebagaimana perkataan Ibnu Abbas dalam berkaitan dengan ayat ini. Wa an ya'tifa 'alaiha, hendaklah dia menyayangi atasnya. Payursaqo minha walada, bisa jadi dengan menyayangi mereka maka akan diberikan rezeki dari perempuan tersebut seorang anak. Wa yakunu fi dalikal waladi khairun katsirun, dan bisa jadi keadaan anak dari perempuan itu ada kebaikan yang banyak. Maka dina hadis riwayat Imam Ahmad, Rasulullah kantos sasauran kieu, layap roku mukminun mukminatan in kariha minha khuluqan radiya minha akhara. Naon paroko teh? Paroka. Janganlah suami membenci, ya, suami yang beriman membenci terhadap istri yang mukmin. In kariha minha, jika dia tidak menyukai dari perempuan tersebut khulukon satu perangai, rodiya minha akhara, pasti akan ada perangai yang lain yang ia sukai. Itu tak. Jadi lamun urang ngewa kana hiji adat nu jadi pamajikan, pasti bakal aya adat pamajikan nu lain nu bakal dipikacinta ku urang. Jadi di balik kekurangan seorang istri pasti ada kelebihannya. Tah coba kita terima, coba kita nikmati. Ya, dalam kekurangan seorang istri itu pasti akan ada kelebihan. Taya cek Nabi mah. Urang mah sakabehanana pan kudu cocok jeung kahayang urang moal bisa. Ya. Ya bener, dina palebah ieu mah majikan urang teh kurang. Tapi dina palebah ieu mah duh nyaan muji gitu kan. Usabarna. Gitu tah. Heureus. Ieu mah nu kahiji memang ku Quran dijelaskeun, nu kadua memang ku urang loba kaalaman, nu katilu lamun urang teu ngabeberah diri, boh ku diri sorangan, boh ku ayat rek saha deui nu ngabeberah. Da ayeuna misalkeun ganti ku nu anyar, cantang tuh leuwih hade, bisa jadi leuwih rudet. Mobil nu ti heula rudet, ganti ku nu anyar rudet. Aduh. Aero eta. Apa? Di balik kesulitan ada kemudahan. Oh mohon eta pasti ya. Allah. Di balik kesulitan itu pasti ada kemudahan, dan di balik kesulitan itu pasti ada kebaikan. Pasti ya. Jadi untuk meraih dan mendapatkan kebaikan pasti harus melalui sesuatu yang sulit, yang tidak kita senangi, yang tidak kita harapkan. Atuh yang halus mada mulai ujianna na urang ge. Seperti perjuangan seorang istri meluruskan seorang suami nu goreng adat eta oge perlu kesabaran, perjuangan, sarua. Kade ulah pamajikan hungkul goreng teh urang oge sarua goreng. Harus sadar terhadap kekurangan diri. Jangan gitu kan ulah ningali wae karena kesalahan jeung kagorengan batu. Tingali oge kesalahan jeung kakurangan urang. Urang ge loba kakurangan.
Talamun masing-masing sadar terhadap hal itu, maka insya Allah masing-masing akan menerima kekurangan dan kelebihan masing-masing. Lamun urang ngarasa sampurna, pamajikan ngarasa goreng, atau napi kurang wae, walana nu kitu mah rumah tangga. Nya, mun saruhana mah takeun we lah, sing sabar kayak bidadari di akhirat. Aduh, nyerahi bidadari mah teu aya cacat atuh. Nu ngaranna pamajikan mah loba cacat. Bidadari teu bisa gegero. Itu bisa gegero. Nya tangan bisa teh nyampakeun mah aya gitu. Jadi kade urang mah ulah akul ku barak. Butut itu nah. Abul ku payung butut. Kieu. Jadi balik deui. Jadi bakal karasa nikmat naon nu dipimili ku urang. Ya. Lamun urang menikmati milik kita. Ya jika urang make mobil SS. Naon Pak Haji SS teh kamari teh? Sabar sandiri. Oh, sabar sandiri. Pak Haji mah sabar sandiri. SS saya tak sabar sandiri. Baru Pak Haji. Istilah Pak Haji mah. Jadi sarua jeung kendaraan. Urang boga kendaraan butut, ningali kan halus wae. Da moal ngarasa nikmat boga kendaraan butut teh. Anu halus jujur mesin mah. Urang boga pamajikan ningali pamajikan batu nu leuwih geulis, da moal karasa geulis pamajikan urang teh. Dan ningalina kanu leuwih geulis atuh. Ya, kan bae butut-butut ke milik urang. Nah, gitu kan? Itu mah halus ke milik batur. Nikmati we gitu bener. Sing sering nyervis we. Mobil. Nya loba ding kupon. Halus ti luarna nyeta eta. Jadi sakabeung jalma teh salah. Nu sok didandanan teh luarna, cangkangna. Da anger nu bakal jadi kanikmatan mah lain cangkang eusikna. Bakal jadi kanikmatan. Cangkang mah ngan sakadar nipu. Pupulasan moal lagi belel deui gitu. Nya, mata jadi naon itu diantawis istri yang soleh teh naon? Inna doro asarotku, jika dipandang menggembirakan, bukan karena kecantikannya. Sabab nalika boga pamajikan geulis kawanti-wanti endah kabina-bina ngan akhlakna teu hade bakal nadoro asaratu dipandang menggembirakan dikakeheuleuh makan hati. Coba abis itu percaya. Kakong geulis teuing boga pamajikan. Deungeunna ditampuan we ku batur. Boga pamajikan goreng mah dengar. Oh, alhamdulillah dengar teret acan juga di kurang. Itu garisnya. Saya ingat Sakit itu garisna kan sakit itu nah. Tanya. Jadi seringkali kita tidak merasa nyaman, tidak merasa enak dengan istri kita itu karena salah memandang.
kuduna mah palebah boga pamajikan siga kieu ulah ningali kanu leuwih geulis ningali kanu leuwih butut. Alhamdulillah pamajikan urang gitu kan nya kitu atuh pan sarua pamajikan kudu kitu. Jadi kasihan Pembalu kembang. citruk yang hidup Kabanteng bulung. Saya tanya, jadi sebagus apapun kendaraan orang, tetap tidak akan senikmat kendaraan yang kita miliki. Nah, etanya gitu. SS nikmat. Enak Sabab. kan. Nya da nikmat jeung teu nikmat mah gumantung hatena, gumantung cara narimakeunana gitu. Jek jelekan ge nikmat. Ya hari itu mah boga hiji hayang namahan dua teu nanaon. Mobil itu. Nya mobil. Mama saya mah. Ah boga mobil hiji hayang namahan dua teu nanaon atuh. Ngan kuat teu, mampu teu eta unggul patargaan teh. Dari kaya mah sararea ge aya eta. Nganu can boga hiji-hiji acan mah ulah kaya dua. Hiji we heula. Aya can boga hiji acan. Aya. Nya ulah kaya dua hiji we heula perjuangkeun. Lu teh mah pajakna awis mah. Nah, eta. Ieu tah nu bakal jadi panggubungan keur urang mah, nu bakal jadi naon gitu. Sikap urang nu sabar yang hareupan nu jadi pamajikan nu tadi we. Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran. Dan jika kalian membenci mereka kaum perempuan atas sikap dan peranginya, bisa jadi sesuatu yang kamu benci itu Allah akan menjadikan padanya kebaikan yang sangat banyak. Salah salapan cukup we. Lu